bisi jadi salah paham. Lamun di Sunda mah aya naon? Bareng nepi kana susukan jeut si kabayan turun. Kuduna mah kitu. Tah, musolin teh gambaran atawa naon? Sami bareng nepi kana susu. Tah, eta teh lepat eureun, lepat waqaf pami dina Al-Qur'an. Tosnya. Kantun ayat ka terakhir K7. K7 wayamnaunal maun. Kantun sababaraha surah deui dugi kana at-takasur. Ayat ke-7 teh wa yam nauna mauna wa yam nauna mauna wa yam nal mauna wayam di dieu teh aya mim anu disukunkeun kulantaran aya mim anu disukunkeun maka bakal aya hukuman mim sukun atawa mim paeh anu mana hukuman mim paeh teh jumlahna aya sabaraha ayat ilu nomor kahijina ipa nomor kaduana idekom nomor katiluna iha huruf ikhfa sabara hiji ayat hijinya eta ba huruf idgom sabara hiji ayat hijinya eta mim sesana mahuruf naon huruf idhar anu mana huruf idhar teh sabaraha 26 ieu anu 26 lamun dijumlahkeun jeung huruf idgham jeung ikhfa jumlahna sabaraha 28 di mana kapenakna huruf 28 teh tina huruf hijaiyah anu mana jumlahna huruf hijaiyah teh aya sabaraha aya anu 28 aya anu 29 nu 28 mah teu ngangge alif nu 29 mah ngangge alif berarti kulantaran jumlah hurufna aya sabaraha aya 28 berarti ieu huruf hijaiyah teh anu teu ngangge alif di mana kapendakna teu ngangge alif tina qaidah saur dina qaidah wal mimu intas kuntaji qoblal hija la alifa layyinatin lidil hija mim sukun datang memeh huruf hija naon huruf hija teh huruf hija iya lain datang memeh alif lin nyata jadi huruf hija iya tapi anu teu ngangge naon alif kulantaran huruf hijaiyah anu teu ngangge alif berarti huruf hijaiyah anu sabaraha anu 28 maka huruf anu diangge dina hukuman mim sukun teh sadayana aya 28 sabab teu ngasukeun huruf
alif. Kunaon huruf alif teu diasupkeun? Sabab alif mah tara narima baris. Itunya. Lamun teu narima baris berarti kumaha? Sukun. Lamun teu narima baris berarti sukun. Ari ieu hukuman mim naon? Mim sukun. Lamun mim sukun yang harepan alif berarti bakal aya sukun mayunan sukun. Ya, bakal aya sukun mayunan sukun. Sedangkan lamun sukun mayunan sukun eta teh mual tiasa dibaca. Makana alif mah teu dilebetkeun kana hukuman mim bae atawa mim sukun. Di dieu aya mim sukun mayunan huruf naon? Huruf nun. Kulantaran huruf nun teh sanes huruf ikhfa sareng sanes huruf idgham, atuh huruf nun teh lebetna kana huruf izhar. Gitu nya. Lebetna kana huruf izhar. Anu mana namina teh bakal jadi naon? Bakal jadi izhar. Ari izhar teh naon? Ari izhar teh jelas. Teges nama? Tengahnya guna anu ukuran panjangna dua harkat. Berarti guna nama ayah atau nabi teh ayah? Ayah ngan teu dugi karena ukuran dua harkat. Naon cirina ayah guna teh? Lamun liang irung ditutupan maka sora jadi henteu bijil. Wayam, wayam, wayam. Cirina aya guna lamun liang irung ditutupan sora jadi henteu bijil. Wayam tutupan. Wayam, wayam. Katutupan ciri bahwa eta teh aya naon? Aya guna. Sabab ari ngaran guna teh, guna tehnya eta sora anu harus nungahian nyadak kana irung abus. Maksud nama abus di dieu bijil dina liang irung gitunya. Kulantaran guna ma aya tapi di dieu dihukuman izhar alias jelas, berarti maksud jelas teh tengange guna anu ukuranana dua harkat. Berarti ari guna anu sahandapeun dua harkat mah kumaha? Aya da ari mim teh ngucapkeunana teh kudu ngange sora bijil tina liang irung, maka dinamian izhar.